atuh. Aing tinggal ku kumaha aing hayang ulin ke Mang Udi deui. Duh, aing. Gila pisan ieu. Pagawean geus beres. Ngararateul kieu beres banget lah. Urang ulin di sini kapanggih si buleud. Lah hayang ulin. Pagawean geus beres, moga we kapanggih babaturan di jalan. Urang ulin. Jeung kapanggih si buleud. Rame mah si buleud. Si buleud jeung jalan. Bukan si buleud, kaget sih ku aing lah. Oh, iya. Malam atuh. Keur mana buleud? Lamun, Malam. Mang Udi ngagegetkeun bae. Bae we atuh. Halus pisan budak. Naon maneh sorangan wae ngalamun pisan, surupan sia. Bae lah. Naon? Eh, lain kitu ieu teh. Pisan bae. Ieu urang ulin mah, ulin mah. Kemana? Mana awewe? Ayo. Awewe teh berancah pisan. Ayo. Ayo hayang naon aing? Ayo tuh yuk, yuk. Buka geuleuh kitu ya, buka topi aing tingalikeun. Lah, Mana? yuk. Mang ini kemana? Jangan sebelah heula, Ayo tuh. tukang. Ayo tuh. Aduh, aing nya menang mudik, gua hayang mudik di corona iraha geus na. Kangen aing keluarga dulur di jauh euy. Geus mah lebaran keur itu teu ka mana-mana, baju teu kabeuli, celana komo, mahal teh. Hirup, hirup kudu kumaha. Baheula kitu, ayeuna kieu. Tang id. Sebelah idnya. Kaget nyira id. Terus kaget sok. Bul, Mas Udina. Saya mau udah kelihatan tidak ajaran ngerjakeun we ka aing. Ieu mah ketika pas kolot lah. Di mana kamu jeung si gendut gembul ieu? Dengan mana? Aing mah di tepian wae kos artis euy. Kan si Ulin teh rame-rame, aya maneh teh. Kalau maneh bani. Oh, budak babi. Tapi nah aja topi aing lah naon. Eh, ini rumahna mana? Ayah. Di mana? Di mana? Ngomong Di karangan tuh. Di mana karena mana? Eh di nyale. Karena naon? Ngalamun aing mikiran euy. Mikiran naon? Anjing gitu goblok tah. Boleh-boleh. IG kieukeun. Mudik teh lebaran. Kamari Anjing lockdown kitu mudik. Lockdown. Corona dah. Diuk diuk cangkel budak gendut biasana tereh cangkel. Diuk we jeung mama. Naon sih? Protot wae. Mau lewat tadi. Kalem ya atuh beungeut teh. Kalem kalem. Ai imah mana di mana teh? Eta deket. Oh, deket mana? Ada deket teh mun. Deket di Mang Entin. Oh gitu di. Kalau ada deket samping mah urang dah. Gimana ge? Bul, ieu baju baru. Hah. Hade euy meuli baju baru aing mah boro-boro meuli baju. Nu kamari mah jadi elap. Halus lah mata. Cowaan mah gambar naon eta? Tuh, Sia keberat mau macan. udah mah. Emang katempo teh beuteung anu balah gitu. Macan nama tuh katempo. Eh, mana teh hantu ku ieu ini mana? Emang geus pira balik ngapel aing yeuh. Ngapain naon sih? Ngapel. Ngapain bos ya? Ngapel nu kieu teh. Kamu butuh siapa teh hidung? Nya halus ya bulan. Back clean gitu. Clean. Alah, Aspal nih. halus. Backling ku aspal. Kan itu balik teh leutik keneh jeung budak gede wae. Pertama. Pantesan awak segede banget. Yuk balik itulah. Siap. Beunang tuh beunang. Tai tai taian. Tai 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 tai. Tai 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 tuh tai tuh tai. Oh. Mang, saya mah ulin teh mau eta deui eta deui. Gua boga penyakit darah tinggi detik-detik ambekan. Ari kitu Gi. Nang teh geus di imah. Nya kapanggih si eta di hareupeun imah urang sampingna sorangan nyalamun nya geus kurang ajak ulin. Paham teu? Paham sih awe tuh ngajak budak leutik keneh ulin. Tingali. Tingali we bajuna macan. Mau mau lah. Kelakuan lagi seru kos mau. Mau Bandung. Eta ge nya aing kos tangkalan cau, aing ngomong punten. Tunggul, enggak punya akhlak. Betina enggak punya akhlak. Nah, gitu tah. Sekolah di mana? Terus anu kumaha? Si udah dalam pang hari itu. Bae nepi ka mana dulu nempangna. Ayo tuh. Naik mana? Mana? Ayo. Kemana? Ayo budak. Itu. Ayo. Lumayan mah mumpung mumpung si bulan. Duh Gusti nu Agung, ieu kampung mini sepi jiga kahirupan. Masya Allah. Mangga kamar enggak, Neng? Ada Kang Ustad. Saya sekalian mau nanyain sesuatu, sekalian aja yuk. Yuk. Kade, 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 yuk. Rek balik kemarana, Neng? Gini Pak Ustadz, kan tadinya mau pulang, terus ketemu Kang Ustadz. Sekalian saya juga mau nanya sesuatu. Biasa ketemu nanya apa? Ki, ngomong ka aing mah nya. Itu ulah dedeukeutan jeung awewe heuh. Nyangka aing si Ustad eh. Sekarang Ustad na kieu. Lamun Ustad disebret ku aing. Ngomong ka aing mah aing ulah dedeukeutan marang manehna sekaligus dua di. Rek jadi non karena Fuckboy jigana. Bener Ustad. Bukan ka aing da. Ulah Ustad dipamalin. Untuk Ustad sada. Kurang inti, kurang dengekeun ngomong naon yuk. Nah gitu. Pojok balik tuh. Sok atuh bade nanya naon ieu na. Gini Kang Ustadz. Ya. Dulu itu mau nanya, kalau pacaran itu boleh nggak sih? Pacaran ya. Pacaran itu tidak diperbolehkan. Dalam Islam itu tidak diperbolehkan untuk berpacaran. Yang ada ta'aruf lalu menikah. Kalau sungguh-sungguh ingin dengan si dia. Ya udah kalau gitu nikah sama saya aja. Apa nikah? Emang mau? Le, le, itu le, si Dewi le ngajak nikah anu si Ustad luung. Terus Ustad kumaha? Mun daekeun munafik gebugan sekalian. Aing mah keur ngudag si eta ngajak kawin nya si Dewi na kanu batur. Aing lah aing. Lah. Tapi bohong. Waduh. Alah ge. Jadi kawin lagi, alah anjing untung bohongan si eta. Cari kesempatan untungnya. Hei, karena raon maneh? Aduh, Gi, nyawan Gi, kumaha ya Gi? Era sedih. Eh, maneh, kade kade kade. Iya, bisa. Kumaha ya Gi? Kade. Sama. Ari maraneh keur naron di tukang, keur ngadarengekeun nya. Henteu Kang, suhun teh pas urang lewat di nu jauh di dinya, akang teh da keur bobogohan. Heeh. Jadi we ngintip, ngintip we. Apaan pernah ngomong si Akang teh? Entong dedeukeutan jeung awewe dosa. Tapi akang dedeukeutan. Fuckboy nya. Lain atau lain gitu. Matak teh ulah seujon. Jadi jelema teh ulah seujon. Itu da ieu Kang. Iya ya si ieu si bule ieu ngajak ka dieu cenah. Urang intip intip intip. Dia teh pas urang di tukang teh ngadenge si Dewi teh ngajak nikah ka Pak Ustad. Nya urang panas atuh. Jeung Pak Ustadna daeknya tadi pertama. Oh, mau cenah anjir eta balaga kitu nya. Lamun lain ustad disebret. Tapi bohong. Nikah kumaha puguh ieu teh marurit urang. Terus naon tadi si Dewi ngajak nikah ka Kang Ustad daek? Kan tapi bohong. Tadi masih ada kesempatan. Heuh, nah lumayan nih nya. Alah. Sancan ke Pak Ustad jeung maneh heula kan lebih ganteng maneh. Ngaran lagi lalaki kawin ganteng daun geulis. Tah nya ari sakali deui mah alah heula faktana, teangan heula faktana benerna kumaha. Ulah sok seujon. Pamali Nya Kang Ustad nya. Gila tuh. Gila, Ruwet anjir ya ieu mah. Sarua anjir ruwet pusing. Pamali udah. Jadi ada kawin heula. Oh nya tungging. Teh Bacelaknya ada hareup. Main lah keur di mah. Ustaz, kita juga mau izin pulang ya. Oh iya iya. Pulang ya. Iya. Hati-hati. Assalamualaikum. Salam. Salam. Duh, percintaan zaman ayeuna aja nyakin ripuh kieu percintaan teh. Lah, orang ngerek balik weh.